warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nama abdi da P.K. Sugira. Abdi ti kelas 11 opat bade macakeun sajak anu judulna Indung Bapa. Indung Bapa, pahlawan hirup kuring salamina. Ngajaga jeung ngasuh ti alit nepi ka badagna. Ngabejaan kahirupan nu bener jeung nu salah wae. Kaasihna teu bisa diukur kalayan naon wae. Dina unggal poe maranehna ngabakti, ngalayan urang kalawan tulus ikhlas mimiti. Kudu mulasara ka maranehna, sabab maranehna anu pangpentingna. Dina mangsa datang abdi bade ngadoa, mugi-mugi maranehna salawasna cager sarerea, sareng panjang umurna supaya bisa ngarasakeun tina hasil perjuangan abdi sakaluarga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.